Sriman. Sriman. Sriwacana. Sriwacana. Palangka Raja. Sampurasun. Waluya, dongeng Sunda. Channel YouTube Gilang Kasnadi Channel midangkeun pedaran dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng enteng pedaran Kang Gilang. Iyasana Aan merdeka permana. Ayah batu pancalikan raja di Pakuan Pajajaran. Katelah Nasriman Sriwacana Palangka Raja. Saku Raja Pajajaran bakal sah jadi raja lamun diwastu atau dilantik dina batu pangcalikan. Sangkan taya regenerasi raja-raja Pajajaran, Sriman Sriwacana Palangka Raja dijabel ku pasukan Banten, diboyong ka Surasowan. Dina keayaan negara nugis kacau, para sinatria Pajajaran dihot-hat hayang ngerebut di batu palangka. Kasugri pamirsa, kasugri pamirsa, wilujeng ngadangukeun pedaran dongeng Kang Gilang. Iyasana Aan merdeka permana. Dina judul Sriman Sriwacana Palangka Raja. Sriman Sriwacana Palangka Raja. Palangka Raja. Tong hilap subscribe, like, komen, jeung bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Waluya. Waluya. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Atu ari geus kitu mah celak bae Arya Purbayaksa cina tumpak kuda ke gingjing anggana wayahna kudu lompat nuturkeun. Anggita siswa anu carang takol jiga anu ngarasa tegenah kudu tumpak kuda. Atu manehna nawaran ka anggana bisi hayang tumpak kuda. Lain nganggap selera enteng ieu ka selera teh. Apalan dina ujian ka dicayan. Selera mah ukur pangbuncitna anggana. Cek Anggita bari sanduk-sanduk yen paralun lain niat narek ngalelece. Ngadengi omongan Anggita kitu kigingi anu seuri mah cek manehna ulah teh ngarasa salempang kana nasib anggana cenah. Keun bae lamun ieu budak mah podi jalan urang gusur bae ku kamenya. Cek kigingi bari seuri. Atuh ari geus kitu mah biur bae anu tarumpak kuda teh mesat kudana masing-masing. Kabehanana aya genepan nya eta kisah Yaki Didi Katut Kidama dituturkeun ku siswa tiluan nya eta Arya Purbayaksa Layang Sunten jeung Anggita. Sanggeus abringan kuda anu genep teh timbal ciir kakara ki Gingi jeung Anggana nuturkeun di tukang. Anu rek bisusul ku eta abringan teh nya eta pasukan katilu anu aya di hareup. Boh kisalya boh kigingi hatena ngarasa salempang sok risi pasukan katilu oge sarua narima gangguan anu matak mawa bahaya. Ngarasa boga kasalempang kitu sabenerna kisalya teh hayang ngabedal kuda satakerna. Ngan bae manehna ngaragangan ka kigingi jeung Anggana, piraku cenah nukeur nuturkeun di tukang kalau ditinggalkeun kitu bae.
Ngan bae jiga na eta kareteg teh katewa ku hate ke jinggi. Dabuk dina harita kene oge ke jinggi mah geus nyeleuweun tare. Misalnya bedal eta kudu teh hatekerna. Sebab urang teh kudu buat kiwat nyusul pasukan anu dihareup. Cek ke jinggi nyorowok. Atuh warga ceritaan gitu mah kisalnya oge jadi boga alasan jangan bedal kudana satakerna. Malah manehna oge geuwat marentahkeun ka anak buah nasangkan pada-pada mengabedal kuda satarikna. Ari geus kitu mah, kuda genep teh nyawe lompat manis kalumpat lampe. Atuh ari geus kitu mah kijinggi oge geuwat miceupan anggana. Malar ngagunakeun elmu lompat kidang mesat. Jang ngimbangan kuda anu geus mesat heula. Kisalnya mangpret dina kudana, jalan padati anu kaliwatan manika tingali poe ku kekebul alatan suku kuda anu genep tea. Sanggeus sababaraha lulana maranehna ngabedal kuda, kisalnya ngalieu ka tukang, da bisi ki jinggi jeung anggana tinggalin jauh. Ngan edas, kisalnya bati hookeun sabab tetela geuning ki jinggi jeung anggana teh. Perenahna angger we tukangeun maranehna tur teu jauh-jauh teuing. Mirengnya kitu kisahnya nyobaan beki ngebedal kuda serta kerna. Tapi sakitu kuda geus nambahan tarik teh kijinggi jeung anggana mah angger we aya tukang ngeunana. Bari anggana angger teh ngajauhan atawa tinggalin. Sanggeus kuda lompat menang sapanyepahan di hareup lapat-lapat ka bireungeuh aya haseup mulek. Boh kisahnya boh kijinggi ngarasa panasaran haseup naon eta. Basa lompat kuda beki ngadeketan ayeuna beki katara yen dina sela-sela haseup teh kabireungeuh aya silalatu sagala. Lamun kitu nyatana tetela eta teh haseup seuneu. Jiga-jiga aya leuweung kahuruan, ceuk Kijinggi nyarita bari lompat ka anggana. Malah Kijinggi beki leuwasin bae sabab ayeuna mah kadenge aya sora trong terang napa karang. Pakarang seukeut anu diaradu paselang jeung sora anu ting darengek ting darareuk. Di hareup ayam keur begalan pati, ceuk Kijinggi. Tolari geus kitu mangan belesat bae Kijinggi lompat narikan tuturkeun ku anggana. Anu kerta rupa kuda apeng-apengan sasat molohok mata si meuteun, dumeh cikeneh disiap ku ngabelesat nakalangkang dua jalma. Nyaho kitu kisalnya geuwat mesat kudana leuwih gancang deuingan edas geuning lompatna Kijinggi jeung anggana teh teu bisa kasusul. Maranehna anu kerta rupa kuda eces tinggalin jauh. Boh Kijinggi boh anggana kegituan teh sabenerna mah lain ngahajah yang mamerkeun pangabisana dina ngagunakeun elmu lompat. Ari anu ngalantarankeun kapaksa ngaluarkeun elmu lompat kidang mesat. Dipaselangkeun jeung elmu napaksa tang teh. Dumeh bae hatena maranehna salempang. Sabab dua anana geus ngajudi yen pasukan anu aya di hareup teh keur nandangan marabahaya. Atuh sangkan maranehna bisa buru-buru mantuan kapaksa maranehna ngagunakeun eta elmu simpenanana. Da nyabae ka Sugri waktu maranehna geus anjog pasukan katilu teh keur dikepung wakul buaya mangat di tengah-tengah leuweung anu kahuru. Pasukan anu jumlahna ukur 10 teh sasat ukur ting koceak ting darne. Sebab maranehna mah boro-boro kabisa ngayonan musuh. Sabab ku hayang nyeuhkeun seuneu anu ngabebela oge mani sakitu hese belekena. Ari musuh anu keur ngakalakeunana aya rada anggang. Gawena teh ukur mentang-mentangkeun jam paring we. Tur ta eta jam paring teh huluna ngahaja disundut heula ku seuneu. Jigana leuweung kahuru teh dumeh ku talajak maranehna anu mentang-mentangkeun jam paring seuneu. Miringeun kitu Kijinggi geus ngablesat ka hareup. Kituna teh bari jeung tapis ngajabel gondewa ka saban anggota pasukan musuh.
ayah di antara anu kaburu sayaga mentangkeun jamparing ditujulkeun kana awak Jinggi. Ngan bae waktu jamparing malesat, samemeh kena kahariguna ku Ki Jinggi eta jamparing teh geus ditewak manten. Tur sanggeus ditu secara kilat eta jamparing teh geuwat dipulangkeun deui kana bogana. Anak goak teh anu cikeneh mentangkeun jamparing ngegoak. Sebab mata jamparing kena pisan kana pigelang. Gondewana oge tepikeun ka ngacleng ka satengah dibalangkeun. Sabot kitu pasukan anu dipimpin ku Ki Salya geus anjog deui. Atuh ayeuna mah pasukan panah anu geus dipurutulan pakarang mah teh geus teu bisa manggapulia deui. Kabeh dibabad ku balad-balad Ki Salya. Ki Jinggi tolobani tenan kana eta kajadian. Sabab maneh nama geus langsung ngabelesat asup ka tengah-tengah leuweung anu kahurut teh. Maksudna taya lian iwal tirek nulungan pasukan anu keur kakepung di tengah leuweung anu keur kahurut teh. Mireungeuh Ki Jinggi geus ngabelesat ka tengah durukan anggana oge geuwat pepileueun ancrum ka tengah-tengah. Ngan bae tetela geuning anu rek ditulungan teh teu sakabehna kajait. Tina jalma 10 teh nu genepan mah geus ting kolosod atawa malah geus aya nu geheng pisan kaduruk ku seuneu anu ngabebela. Ki Jinggi ukur bisa nyangkeh jalma 2an kencak katuhu pon kitu deui anggana nyangkeh jalma 2an kencak katuhu. Waktu anu katulungan teh digolerkeun dina taneuh, opatanana teh ngajahjar teh eling-eling. Ki Jinggi cengkat sabab manehna ngarasa heran yen nu begalan pati teh geus sengse. Basa manehna mireungeuh kacida ngagebegna sebab musuh teh horeng geus loba anu ting jarongkeng bari taya nyawaan. Sawareh deui jigana geus kalabur nyalametkeun jiwana sewang-sewangan. Mireungeuh musuh anu aya geus ngababatang kabeh atuh puguh Ki Jinggi ngarasa handeuleun. Ki Salya, kunaon musuh tebet kabeh di telasan, pokna ngareret ka Ki Salya. Nyao kami mah, teu niat maehan musuh, kajaba ngalumpukeun bungkul. Malah kami oge, hayang tumanya kanu sejen. Nah musuh kabehanana make perlu dipateni. Lamun kieu carana meureun urang mah, moal bisa ngoreh atawa nalungtik saha maranehna sabenerna. Ceuk Ki Salya saruahan deuleuh. Atuh tungtungna ti antara anggota pasukan teh sarilih tanya nya saha sabenerna anu geus ganggas maehan musuh teh. Kami mah mireungeuh anu pangsumangetna ngahumbatkeun gobang teh taya liawan. Iwal ti Layang Sunten jeung Arya Purwayaksa ceuk Ki Didi. Ah, untuk itu margi pun anggita oge sami maehan musuh Ki Didi. Ceuk Layang Sunten narah disalahkeun. Ari anggita anu katudingan deh geuwat Malik Nuding atawa mere alasan yen pangna kikituan teh kusabab mireungeun sejen oge kitu. Malah upami teu lepat tinggal mah, kidiri sareng kidama ku anjeun oge parantos merena nyawa musuh sababaraha urang. Ceuk anggita. Dibejakeun kitu teh atuh boh Kididi, boh Kidama ukur ting belehem jiga domba ele. Da aing mah kituan teh bakat ku keuheul we ka musuh. Ceuk Ki Didi ngasongkeun alesan. Sumohon, da disip abdi ge kituan teh dasarna mah keuheul we ka musuh. Ceuk Layang Sunten. Arya Purbayaksa oge unggeuk-unggeukan minangka sarua boga alesan nu sarua. Ngadenge alesan anu sarua kitu Ki Salya mah ukur gogodeg sabalikna ari Ki Jinggi mah gawena teh ngahuleng we bangun aya anu dipikiran. Angga namah malah kalahkan netip seket ke Layang Sunten. Nutetela mah, urang teh tacan bisa ngoreh saha eta musuh sabenerna. Sanajannya urang curiga ka urang Banten.
tapi damaranehna teh teh ngagunakeun saragem urang Banten. Ceuk Ginggi bangun anu handeu eleun pisan. Kisahnya oge sarua ngarasa handeu eleun da nya cenah lamun dipikir-pikir mah musuh anu di sapanjang jalan megat-megat jeung ngakalakeun maranehna teh sabenerna mah masih keneh demit. Lamun mah kisahnya langsung nudin ngian eta teh musuh ti Banten. Sebab geus kaalaman belasan tahun ka tukang, kapan harita dayeuh pakuan kung si dirurug ku sabubuhan musuh tapi maranehna teh nembongkeun identitasna. Datangna teh ngadadak jeung lusleusna oge ngadadak, ukur dikira-kira bae yen eta pasukan demit teh bawahanana Maulana Yusuf ti Surasawan Banten. Nah anu ayeuna oge sarua deui musuh anu megat-megat teh jolna ti Banten, wallahu alam kasugri. Nu matak kitu sababna boh Ki Ginggi boh Ki Salya ngarasahan jelu dumeh acan bisa maluruh saha anu baroga dosana. Sabab apanan musuh anu geus bisa kalumpuhkeun oge kabehanana ayeuna geus ngababatang karibanusan. Hiji-hiji harepan teh karimungguan anggota pasukan khusus anu opatan bae. Tapi anu ayeuna keur ngajahjar teh eling-eling. Basa ku Ki Ginggi dipariksa tetela geuning tatuna teh kabehanana oge kawilang parna. Awakna tatu alatan kabeuleum mireungeuh kitu atuh Ki Ginggi marentahkeun anak buah Ki Salya pikeun nya rupa-rupa dangdaunan jang ubar kabeuleum. Anggana jeung Arya Purbayaksa oge dititah neangan malah marenah namah make kabeneran. Ku Ki Salya teh dititah babarengan neanganna. Atuh waktu paduduan di tempat anu suni anggana ngasongkeun kapanasaran. Manehna geus tumanya deui naha bener cenah Arya Purbayaksa henteu boga dosa ka dirina. Boga dosa? Mun kami boga dosa ka anjeun eta mah ukur dumeh kami geuleuh we ka anjeun. Lian teh eta mah kami teu boga dosa naon? Jeuk Arya Purbayaksa teugeug. Meureun manehna inget keneh tadi ditampiling tepikeun ka ngabangkieun. Anggana neuteup Arya Purbayaksa bari masih keneh kebaku rasa panasaran. Jeuk manehna kacuriga yen Arya Purbayaksa geus mitenah dirina teh tetap can bisa leungit. Malah nyaku alatan anjin gileuh keumeuh ka kami. Anu ngalantarankeun anjin geus mitenah ku jalan anu hina. Sarupa kitu teh, Arya. Jeuk anggana keukeuh nuding. Keukeuh dituding kitu Arya Purbayaksa ukur mesem. Wabuktina kami bilampah hina sarupa kitu anggana. Okna ngareret bari angger seri leutik. Jeuk anggana memang cenah eueuh buktina. Ngan bae lamun ditepung-tepungkeun jeung masalah-masalah sejen eta bisa didedeukeut. Contona, anjin mah diimah aki. Geus bisa ngulinkeun awewe. Jadi lamun ayeuna ngagunakeun awewe keur mitenah kami, keur anjeun mah babari pisan, omong anggana. Tapi pikeun nu kadua kalina Arya Purbayaksa jiga anu nyingsirikeun. Aya kalana jalma jahat teh henteu milampah kajahatan, sabab mun keukeuh dipilampah deungeun dianggapna bakal nyahoeun. Tapi aya kalana jalma anu sapopoena dianggap bener, hiji waktu sanggup milampah dosa. Sebab manehna maboga angkeuhan deungeun moal nyahoeun. Cenah leur anu nyarita ka dirina sorangan. Anggana ngareret da teu nyaho ka mana leokna eta caritaan. Naon eta teh maksudna Arya? Pokna kerung. Nya, lamun kami nya ada ka perdaya sorobak itu, deungeun bakal babari neguh. Yen anu milampah pasti kami. Da sapopoena kami katelahna ge jalma baraga jul. Tah ku sabab ngajudi kitu. Atuh kami bakal hati-hati. Moal nyin pola anu sakirana batur nu dingga kami. Ngan bae bisa sabalikna kajadian teh. Contohna anjeun anu kudeungeun ka nyahona jalma lungguh, tara loba carita jeung teresep kawewe, teu mustahil. Hiji waktu setara demit ngahareuyan anjeun diri awewe. Da ku angkeuhan mun aya nu kieu kitu. Batur mah malu ding ka anjeun. Bener kitu. Ceuk Arya Purbayaksa bari neuteup seukeut ka anggana. Kurang ajar. Jadi anjin teh malik nuding ka kami, ha? Ceuk anggana nyentak bakating ku ambak.
tapi anu dicarekan makalah kaseuringa heuheuh. Cenah bari nolak cangkeng. Miringna Arya Purbayaksa kalah ka ngaheuheuh seuri bangun anu ngalelecengan serabat bae anggana teh narajang ka hareup. Arya Purbayaksa oge geus waspada nu matak waktu dampal leungeun ka tuhuk anggana ngahiuk ngarah-ngarah pipina. Leungeun ka tuhuna oge geus dihembatkeun ka luhur rek mapak dampal leungeun anggana. Ngan bae bareng jeung gerakan leungeun suku kenca anggana oge milu ngahiuk rek nyapu bitis ka tuhu Arya Purbayaksa. Musukuna rek disapu geuwat nurunkeun leungeuna sabab hayang newak suku anggana. Tapi tetela gerakan suku anggana teh ukur tipuan. Sabab ari serangan anu sabenerna mah tetep bae dampal leungeun anu ngarah-ngarah kana pipi tea. Atuh baluk karnangan gaplok bae pipi Arya Purbayaksa teh kabeunangan. Meureun ieu teh kabeunangan anu kadua kalina ka Sugri. Sabab kapan tadi manehna teh geus digaplok ku Anggana. Ari heumbatan leungeun Anggana teh sabenerna mah henteu tarik-tarik teuing jiga biasa bae. Ngan bae karasana ku Arya Purbayaksa mane asa dibentar gelap mun mah enggeus. Tetenjoan ngadadak ting buri nyai jeung sirah karasa muter atuh bangkieung bae awakna teh ngabangkieung. Bru namru hampir tigorobas kana kamalir saat. Sakedapan mah Arya Purbayaksa teh henteu bisa kukumaha sabab bumi alam asa muter. Manehna oge ngarasa heran aha cenah si Anggana mana bedas-bedas teuing. Sok padahal kapanan waktu ujian ka Digjayan di Padepokan Pakuan. Manehna teh saatna merwahi dipisan dina peunteun mah. Tur sabalikna Arya Anggana mah ukur menang nomor pangbuncitna. Arya Purbayaksa oge ngajudi bisa jadi cenah Anggana geus disuprih elmu ku Ki Ginggi. Ngan anu manehna heran teh kapan tepung jeung Ki Ginggi oge kakarasa babaraha poe ieu. Mustahil cenah disuprih elmu ukur sapoe dua poe hasilna geus sakitu hebatna. Sanggeus sakadapan ukur bisa diukjung Arya Purbayaksa cengkat. Tapi kakara oge ajeg Anggana ka tembong geus ngancam-ngancam deui ku nyieun peta jiga anu rek ngaheumbatkeun dampal leungeunna. Lamun teu daek aku, anjeun bakal dihampol deui sia. Ceuk Anggana ngancam-ngancam. Ngan aneh diancam kitu teh Arya Purbayaksa mah kalah ka ngahehe seuri. Loba jalma anu teu boga dosa kapaksa ngaku teu pupuguh. Kualatan diancam ku siksaan. Anggana, bebeneran teh ayana lain tidak peureup tapi dina kajujuran. Genah kitu anjeun boga kasimpulan pikeun nangtukeun bener jeung salah anu dasarna ku ancaman. Cek Arya Purbayaksa. Di omongan kitu celi Anggana ngadadak beureum alatan ngarasa katonjok angen. Enya ucapan Arya Purbayaksa teh meni bener kalawan tembres. Anggana era naha ucapan sarupa kitu ayeuna make kaluar tina biwir si Arya Purbayaksa anu kumanehna dituding jalma baragajul. Atawa boa-boa si Arya mah ukur ngagunakeun omongan sarupa kitu teh pakarang atawa keur tameng kasalametan dirina. Geus, mun ngajak wae bae lah. Sabab tugas urang sabenerna teh ukur titah neangan piubareun. Lamun itu anggota pasukan anu opatan nyawana handak katulungan, tangtu anjeun teh anjeun anu kudu nanggung dosana Anggana. Ceuk Arya Purbayaksa jiga anu ngelingan Anggana. Dajeng nyana ari geus diingetan sarupa kitu mah Anggana oge jadi reuwas. Nya kumaha cenah saupama nutaratu teh henteu kajait nyawana dumeh maranehna ngadon pasiarongka. Atuh ari geus kitu mah geus inget kapal bah di nyamah Anggana oge eureun paseaan, eureun maseaanana. Malah saterusna mah geuwat ngajakan Arya Purbayaksa. Malar neangan dangdaunan anu dipibutuh keur piubareun tea. Nu diajak oge haget cengkat bari nuturkeun ti tukang. Ngan bae sabot kitu ari hate Arya Purbayaksa mah ngagremet manehna panasaran. Nah nya
cenah anggana ayeuna jadi jalma juga lah anu boga pangabisa anu bedas. Bua eta mah kabenaran bae sebab aingna keur bongoh. Jeung ku aing urang pentesil ah. Ceuk pikir Arya Purbayaksa anu ngungkung tukangeun anggana. Tur Arya geus kitu mikirna mah ngan hiuk bae Arya Purbayaksa teh ngahembatkeun peureupna ditujulkeun kana punduk anggana. Di ala pundukna sarupa kitu ku Arya Purbayaksa, sanajan dibongohan oge tetep karasaeun. Hiukna angin tenggelan teh maneh eces pisan tudah. Numatak samemeh eta tenggelan tepi ka pundukna anggana mah geuat dongkok ka handap. Kituna teh bari muterkeun awakna ka tukang tur nyurungkeun dampalengeun kana palebah beuteung Arya Purbayaksa. Basa beuteungna disurungkeun atuh Arya awak Arya Purbayaksa teh ngajeblag ka tukang. Hai, cenah pujurna teh neundeut karena taneuh anu rada muncugub. Sakitu oge untung sabab ieu anggana teh ukur nyurungkeun awakna ku dampaleungeun. Coba lamun cikeneh lain nyurungkeun tapi nyodokeun peureupna, meureun Arya Purbayaksa teh bakal nandangan ka nyeri anu pohara. Da ari seueul-seueul bae mah kudu. Tapi jigana bae Arya Purbayaksa acan ngarasa ngeuh yen pangabisa anggana jauh leuwih hebat tibatan panyangkana. Buktina sakitu cikeneh awakna geus ngajeblag oge keukeuh we cengkat deui tur maksakeun narajang bari pepeta. Peureup katuhu Arya Purbayaksa ngahembat rek meupeuh pipi kenca anggana. Tapi harita keneh sirah anggana ngagilek ka kenca. Basa peureup kenca Arya Purbayaksa ngahembat ka palebah kenca, sirah anggana oge ngagilek ka katuhu. Suku Arya Purbayaksa nyapu kana bitis anggana. Tapi ku anggana gawat dicincetkeun ngan waktu suku sabelah malikan deui serangan, ku anggana henteu digiwarkeun. Tapi malah ngahaja diadukeun. Dua bitis paadu tarik peletak. Kowowok Arya Purbayaksa kowowok tarik. Sabab bincurangna kabeunangan tur karasana linu nyanyautan. Malah Arya Purbayaksa teh ampir-ampiran teh bisa nangtung ajeg dagawen oge engkle-engklean bari jejeregeut. So, dekumaha deui? Wani anjeun ngadu tarang ayeuna? Ceuk anggana bari ngasongkeun tarangna. Tapi Arya Purbayaksa mah anggur ajrag-ajragan. Lain ajrag-ajragan domeh atoh tapi bincurang nakarasa beuki nyanyautan bae. Malah akhirna mah blug bae manehna teh labuh diuk nyarande kana dahan kai bari mencetan bincurangna. Anggana mah tetep ngajegan nangtung bari nolak cangkeng. Har. Nah anjeun kalah kacamak belak itu. Lain bieu mah ejek geler hayang gelutan kami. Jeuk anggana bari nangtang-nangtang. Tapi anu ditangtang mah teu ngaladenan sabab kalah kasibuk mencetan bincurang. Basa kumanehna dibireungeuh tetela bincurang teh robah warna jadi hejo semugeuneuh. Lamun telat tetor gendang daunan keur kuubareun. Anjeun nu kudu tanggung jawab mah si anggana. Omong Arya Purbayaksa bari rek jungjungan nangtung. Anggana ukur bisa gogodeg sebab tetela gending Arya Purbayaksa teh lalaki anu babari ceehan. Kabuktian Arya sakiranah henteu nguntup mah manehna teh teu daek ngaladenan. Atuh ari satengah nyungkun anggana pura-pura ngagugup kana kenapa manggih Arya Purbayaksa. Manehna geuwat nyuai-nyuaikeun sabandang daunan bari diparikseaan hiji-hiji. Sanggeus dang daunan anu diperlukeun teh geus kapanggih geuwat ti pilihan daunan anu aralus. Tah Yerius terus balurkeun kana bincurang anjeun Arya. Cek anggana ngasongkeun sarupa dang daunan keur ubar-bareuh. Tur ari geus kitu mah anggana teh leos bae indit heula ninggalkeun Arya Purbayaksa anu masih keneh diuk bari ngarieus dang daunan. Ngan teu kungsi lila sanajan bari ungkud-ungkudan oge Arya Purbayaksa teh geus nuturkeun tukangan anggana.
Urang cekap kendugi kadie, enjing urang teras kendei, carios dongeng, Sriman Sriwacana Palangkaraja, yasana Aan Merdeka Permana. Hatur nuhun, anu parantos ngegabung di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Hatur nuhun, anu parantos subscribe, like, sareng komen, oge ngabagikeun di medsos kasugri sadayana. Antos pedaran dongeng salajengna di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Wilujeng kantun, permios, waluya, dongeng Sunda.